Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap, sakseni, aya konten GCB Waran Carita Baheula di channel Ulah Hilap. Di like, subscribe, dan komen. Wilujeng nonton. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rames. Alhamdulillah tiasa tepang deui di acara Dehanum Channel. Urang nyana panten panginten ayeuna insyaallah kasumpingan narasumber atau bintang tamu. Urang nya panten GCB nyaeta Waran Carita Baheula. Insyaallah bari kasumpingan aya rekan simkuring entos dibieureun deui. Di keluargina nyalira aya Kang Cecep saha teh. Urang sumpingkeun we ka dieu. Kang Cecep alhamdulillah. Lama-lama nanti nyana helm atuh kan? Dan naik motor. Hah? Naik motor. Naik motor mah nyana helm ge. Oh, helm beli anu nyanak di ya. Oh, derek motorna jalan tadi dieu. Kan helm mana dieu? Naik motor mah kan disimpen di handap. Nah, aslinya. Helm cara kan dieu. Ya, motor lagi gitu. Kan bae. Motor leungit mah daripada helm leungit. Alhamdulillah jeung Kang Cecep. Aya kagiatan naon dinu Kegiatan musim-musim kieu ya, musim-musim penyebaran virus. kegiatan nama alhamdulillah ya lumayan padat. Alhamdulillah. Kemari kegiatan abdi ditilang ku polisi. Alhamdulillah. Lain alhamdulillah ditilang. Kan kegiatan. Penting mah aya kegiatan ayeuna mah. Urang di urang keserting di bumi nya teh. Padahal pakai helm. Nah, bisa Pakai jaket, pakai sepatu, SIM aya. ada Terus ieu non kacamata dipakai, STNK aya. aya SIM aya. Ya. Tepira peda spion aya. Oh, Spion aya duanana. Kasus ya polisi yang bisa nilang kieu. Tepira peda Alanggar naon? langgar nama peda beda. Beda kumaha? Motorna Yamaha, Heeh. aya jaket Honda. Helm Suzuki. Aduh. Helmnya Suzuki, cen polisi teh mana ya? Salah ya numpak motor nu pikir kaki ya. Helm cenah Suzuki, aya jaket Honda, motor Yamaha. Urang kumaha Pak? Kabeh model Yamaha kabeh. Oh. Model mah aturan anyar. Aturan anyar. Motor Honda, kabeh Honda. Jaket Honda, helm Honda. Baju mah beda-beda. Pokoknya biar pasrah we dia. Pasrah. Pas polisi rek nuliskeun, Naon? nuliskeun surat tilang. Surat tilang, suri. Surat tilang Ya, ya. benar. Pas ditinggali teh eta bapak melanggar naon saudara aing? Heeh. Eta bapak acuk polisi aing pulpen pilot. Oh, benar oge nya. Dibalikeun deui we. Benar kan dari balik bertutup benar kan. Akan kegiatan Kala ieu teh numpak motor ge canangeun. Oh, cenah. Oh, aya keneh. Aya keneh. Pan bieu teh 3 Garut Pati Garut. di Samarang di Oh, ditilang teh di Pas Pelebah, di Pelebah Tarogong. Tarogong. Bari ka dieu teh mereka Iya. leskeun gitu. Di Samarang tadi yuk 10 menit ngebut dengan jejak rem dan rusuh sieun teu kaburu acara GCB gitu. Bener. Pembalap sih kan ya. Lain masalah pembalap, akhirnya terinjak rem. Ah, bener aja pembalap. Lain pembalap terinjak rem depan dibonceng. Belakang itu bonceng, dibonceng aduh bonceng. Dua kali ketipu dah. Tapi itu alhamdulillah teh GCB-nya Waran Carita Baheula. Urang cerita baheula. Urang nyarioskeun pengalaman Kang Cecep panginten dina salami ieu ngalakonan dina bidang seni. Bidang seni. Bidang seni. Aya pengalaman Kang Cecep yang paling berkesan. Pas di mana ya? Kuring mah salah nama dina seni di kawin alit ge.
Jadi si air seni teh tos ngalir. Tiap enjing-enjing dialirkeun air seni teh. Ya, geus teh atuh. Lain seni eta maksudna teh. Berkreasi seni urang teh kan urang teh hirup kesenian. Ya. Caungna, karawitanana, Iya. pop Sundana, Kami wayang berkesenian mah emang tia alit. Ya kali Ban banyak ti abah. di Abah. Abah dunia calung. Ya calung. Oh, Abah master calung. Ya, Ya. di Cecanak. Kawin nalungsur kanu seni teh kan cerita kanu Kan seni ngamen. calung. Ngamen abi. Nah, sajauhnya abah mana sanes? Henteu, abah mah nyalung. Oh, ini kumaha di Abi. yang dicanak usaha. Oh, pertamana gitu. Ya, pertamana. Pertamana teh abi mah ngagoongan heula. Duh, anu. Ngagoongan di Di baheula. payun eta basa ngagoongan waktos honor sabaraha ta? Pasian 6.000. Aya acara calung murang kali. calung urang kali. Jangan abah teh rek dulu cenah hayu urang ngagoongan. Beujeung teu bisa ngagoongan teh. Ya. Payahnya penggawe nah urang ditu lagi teh harapan nih. Goong teh belah mana? Di mana goong gede bunga mah goong leutik. Oh, di Ah, mana supaya nangkop we 6.000 ke gede baheula mah. pasti kerjaan moneter. Recan moneter 6.000 ge da sangu ge baheula teh kur 350. Bangun Perak. bangun di duit Sebungkus. ayeuna teh sabaraha ta? 6.000. Nilainya ya paling nominalna nilainya nanti persamaannya jeung duit ayeuna gitu pan ayeuna mah ngarangan ngumpul 100.000 padahal mau pur naon ukur menang rokok 4 bungkusan Iya. ari baheula mah kan 6.000 teh menang 6.000 we. rokok menang dahar menang beas Nah eta baheula berhargana duit baheula jeung ayeuna beda. nya bener 6.000 ayeuna mah kana 75 ribuan beureun. 55.000 Itu Pak, gaji itu Pak 100.000 lah. 100.000. Soalnya duit 350 teh tuang, baheula terjemahan ya. Tah dirinya diajar nyalung. jajar nyalung Diajar nyalung kan. Yang kuring mah resep kana nakol baheula nya ge resep nyalung. aya resepna Lalajo. kumaha Nya lamun kan abang ngecep teh kan nyalung Ya. jadi dilungsur kana seni teh nya aya kan ngecep nyakel naon teu nyekel naon. Tapi paling ge nyekel Sunda we bisa nyokot bisa nyokot. Lalajo, abi mah kitu lamun abang main teh lalajo. Oh. Da eran aku baheula. oh baheula mah era Lamun nu ngajak ngobrol mah tara ngomong. nyari ngomong sorangan sebenarnya ge Nah gitu ya bener belajar nyalung teh geus dewasa nyalung Dewasa. dah tahun 87 86 oh mimiti ngalengseran oh diajar diajar ngelengser ngalengseran teh kolungsur kanu pacar adatnya acara adat can rame siga ayeuna ya bener pacara adat ge lamun abeu teh 2 RT-eun naonna personilna atuh ka mana wae teh pan ku bakung baheula mah bakung anu ditakolan pelog teh gamelan degung sebenarnya begung ya ieu cekrek nya degung baheula mah oh lobaan pan ayeuna meuning aya Ayeuna mah istilah minimalis, ayeuna mah kacapi suling, gong tara digubuk geuning ayeuna mah. Da budget. Ayo baheula mah teu ngikutin budget mah. ya bener Teu ngitung budget pring baheula mah. Kalau eta teh bonang, saron-saron terus peking ada dibawa kabeh. Acan penari baheula mah ku ieu teh mayang non. Ku sari kuaci ku pahaci. Anu ngawur-ngawur tai domba teh. kemarin baheula disorot kemarin Nah, ngan leuwihna baheula mah aya bulang-bulang. bulan-bulan teh Bulang-bulang model jelema baradak teh mawa cecempe gitu. Nu nyiru leutik teh geuning. oh nya Jeung mawa tumbak baheula mah. Oh, baksa, payung teh. Ah, usah bisa-bisa we. bisa Nah kitu. Tapi ke 2 RT-eun eta teh baheula mah. personil nya Nah, tahun 86 teh mimiti ngalengseran recan kawin. Di lengser teh 2. Lengser teh 2. Aya guru nu di Bandung, Mbah Cewau. oh baca Ya. laras Kuring mah maneh mah di lengser di ditu we ti nu lalaki cenah. ya
kebenaran si nu nikah teh uak ka bibi. Wah kalau ibu Pan biasa nama bibi mah kak mang. Ya mah uak ka bibi. punya sepeda pasangan itu mah. Nah eta Punya ya gua pasangan aja bibi. tah teu moal percaya dinya mah. Pan udah bibi mah buku jeung amal gitunya. Aya nu kawin teh pan bibi. Bibi. Anu awewe teh. Benar. Bilina. Dina si Abah. Benar. Bilina. Tah kawin ka uak. Kawin ke gua. Kapi lanceuk si Abah. Ka Pipin. Oh. Jadi uai nama emang jeung bibi teh lain aya di keluarga uing mah bibi jeung uak kawin. Nah gitu. Bisa dari Ngaiseran tong selepan genep, alhamdulillah jalan gitu. Tapi can payu siga ayeuna. sampai si kayana. Oh, ada baheula mah ketang masih non karena teh Jadi disebutkeun teh. sebenarnya mah elektron can aya baheula mah karek anu ku disket teh geuning keyboard. Jadi baheula mah model katang apaan teh anu kaayaanna menengah ke atas. Tah eta anu bener-bener bunghar. Iya. Da degung teh atuh baheula mah wah aya pacarana cenah. Di mana? Di Nulalajo teh teu siga ayeuna nya Nulalajo teh dina janela. Malahan Geus teu aneh, geus geus aneh gitu. Ayo bener. Nulalajo pacarana teh wah resep semangat lamun Nulalajo gitu teh. Nabeul ieu teu dibayar ge itu. Teu siga zaman ayeuna gitu. Ayeuna kan urang teh geus waktuna ngala duit meureun gitu. Lain ieu Kang Josep salami ieu terjun kana dunia seni suka dukana kumaha suka heula we. Teu terjun ai singkuring mah. Nah kumaha tuh? Terjun mah kudu make prasit. Maksudnya teh anjlung kana dunia seni. Nya ai ancur mah kudu ka balong. Aduh, kumaha ieu? Ancur mah kudu ka Maksudna balong. teh deuleuman beuneuh. Deuleuh mah kada di balong. Kumaha ngomongna? Berkecing gitu. Oh, berkecimpung. Ya, Kan ngarti itu geus bercinta. Da berkecimpung eta mah teu bahasa urang deungeun. Kare. Jadi geus kitu kemudian nikah tahun 2000 dan geus berkesenian MC geus terus nyalung kali-kali. Benar. Teh mah suka dukana sih. Sukana pelbang mana ya? Suka duka nama Suka duka. suka nama dukanya. Jadi tangka iya. Jadi suka nama teh nyaho. Ai suka Suka nama duka. Suka nama teh nyaho kan dukana